Alon tuh kagak-gelat ting morokan di. Lain borongan hop lah hop. Kakarek gebrai geus. Set ah. Halo kasadana kumaha dara mang? Pangesto juragan. Bagus. Syukur. Wah, geus ngejedog gua hayang ko. Kuring geus tanya ko. Halo, halo kasadaya. Agus kajen serino ko yang halo salam kasadayana kumaha dara mang pangesto juragan alhamdulillah syukur alhamdulillah lain ai tadi jiga nate aya nu kancah kincih bae datang ka juragan tadi si Andut tuh aya si Andut tadi teh aya si Andut ka dieu nya manehna teh nanyakeun ka kuring lama manehna teh bujangan tapi jomblo ka kuring teh. Wah. Oh, mang cenah. Naon, Dut cenah? Weh, cenah aing teh nanyakeun cuk si Andut teh nya. Nanya ku naon cuk kuring teh? Weh, aing teh hayang boga pamajikan cenah, tapi aing teh kabogosan boga cuk manehna teh nya. Cuk si Andut teh. Oh, cuk si Andut. Tah, kuring teh kan tasaran cuk si Andut teh ka mamang. Sarana naon sok caritakeun cuk kuring teh? Geus cenah icarana awewe kumaha cenah ngarayuna cuk manehna teh nya? Cek. Cuk si Andut. Si Badut. Si Andut. Oh. Cek kuring kieu. Tah, kieu Dut kuring teh. Lamun maneh hayang awewe anggot maneh erek bo hayang boga pamajikan kieu sarana. Jig maneh ulin ka ditu ka warung cuk kuring teh nya. Ka? Tah si warung eta ge anu kira-kira ayo kana alon anu aya awawean jeung anu bakal dipi harap ku maneh teu kuring kitu nya si Andut hooh nya ge mo acan teu kuring teh geus si Andut teh oge anteur man anteur sok Dut tanya ku maneh eta tukang warungna teu kuring teh nya dina era entong era-era maneh hayang mah hooh nanya ka tukang warung teh nya saha teh si Andut teh ka tukang warung teh ajeng saha si Andut yang kuring pantuk si Andut teh punten cenah mah mau otis lah mau otis aran teh nya cek si Andut teh si Andut teh ka tukang warung teh mau otis cenah punten kuring tumaros cenah naon cenah cek cek si Andut cita ni teh cenah ai Andut itu cenah ai awawe itu cenah tu tu lu imahna itu geus bogoh ka bogoh cenah acan cenah mau otis teh nya. Nah itu cina mawat teh. Ujang cina erek hayang. Deh hayang cina kuring teh katanya kok si awal eta teh tapi era cuk si Andut. Cerita si Andut ya. Cuk si Andut. Cina cuk mau otis teh kinya. Esa kira-kira nasi ujang hayang mah kumat sih pangneang pun cina nya. Cuk mau otis teh. Ayo orang cari tanah mana bener. Kita terus si awewe teh di teang buma otis teh nanya kende si Andut teh ka kuring teh mah buma hacarana aing cenah ieu supaya si awewe itu jadi kabogoh aing cing gampang tah awewe na saha arana teh kuring teh awewe na teh cenah arana teh mun teu salah mah cenah si Eti cenah tah geus gampang si Etin si Eti tetneu tah waduk si Eti tah datang geus teang ku maot teh nya neng cenah itu aya anu naroskeun cenah mana itu oh cenah kitu bari naon ge cenah aing maksad nama cek maot teh nya hayong ka neng cenah tapi karek dat nokap ayeuna hayong kenal cenah mau sih teh, cacing antosnya nyak di tiang si itu nah, jagoan kursi etik teh nya, kasih anu teh tiang, itu cina sok silakan datang cina nya, kurunyung si anu teh, erek nyamperkan tapi memang nyamperkan nanya kenapa lah kuring teh, mangku mah cina cara nak kia, lamun si anu, hayang boga kabogo, hiji Andut ulah era
terus andut sopan, terus andut kenalan. Sama rahasia kita teh, tilu. Naona? Oh, nukah hiji naon? Oke, ulah eraan sopan jeng. Sejabana? Manian. Cari tanah si andut campur kenya. Oh, berarti tilu tilu sih kicara nate? Kicin cuma cebrak ting. Eh, campur kenya si andut teh. Neng, jenah kenalan cuk si andut. Ha, kasaha? Kasih hati. Kenalkan andut jenanya. Abdi hati cuk awal mana? Hati awal. Iya, jenah neng tapi punten cuk si andut tehnya. Kukus jenah lamun neng doa can kaduh tunangan mah jenah. Tuh teh eh lain ah tak urang ken daerah ken ini antunya ah pun ugu urang ke cina lamun eta mah bade miharep lah cina kak neng teh lamun kira nari mama neng nak cep si andu kak kasih eti kak cep si eti teh ke cina nya ai abdi mah da tulang non tulang pinan dek cina ai sakira kira na aa mata nga aa akun si eti nama sakira-kira cina bersama ka uing nyamangga cina pada balakawa cina abdi mah jami teng kaduh cuk si eti lah cuk si anu dia punya sami wa cina urang geda sami bae cina jami teng kaduh cuk si andu lah agas gitu cuk si eti teh cina ayu cina a cina kami abah dari ras-ras sama cowok abang kabumi abdi cowok nepangan bapak cok si eti kak kasih adut kasih adut si adut teh banyak ayu kalau yang mariangnya si eti jadi si adut teh ngabaso atau ngabaso di rumah kai mah nak kita tidak sampai mah teh harus salam salam hela si adut assalamualaikum salam cok mana teh bapak nak itu cok tarah salamannya geus salaman teh ujang bade naon cenah ujug bapana teh ka oh kasih andut heeh ai cuk si andut ge pak cenah poko abi teh tos nya da tos terang ka tara bapa tos kenalan nya maksud abi mah bade narosan cenah ka anak ka putra bapa teh cenah kitu nya ai putra non putra bapak mah cen neng eti upam itu aya dan aya nu dongkap mah cen anu pisisi ti gigir lah song ngaramat teu acan gaduh tunangan abdi bade miharep anak bapak cok si andut cok si andut dengekeun ka rasa ih cok si andut ka bapana ka bapana teh cen jama angga cek bapana teh da ari membuahun ka bapana atau kumaha waduknya cek bapana teh bau tuh bapak saha gitu atuh teh jeung cebrak bae cicing mau waduk cek modal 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 juragan.